May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala lahu ta'ala fil Qur'anul Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika layatin liqaumin yatafakkarun. An-nikahu sunnati faman raqiba an sunnati falaisa minni. Amma ba'd. Para sepuh wargi sadaya urang sasarengan manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana dinten ieu enjing ieu urang parantos dipasihan mangpirang-pirang kanikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat urang dipasihan keneh kesehatan. Sarengan istighfar heula, sahadat heula, malah mandar urang sadayana teh tiasa ngadoakeun sing tiasa nyiptakeun rumah tangga anu sae mungguh Allah Subhanahu wa taala. Bakal ibadah anjeunna duaan. Pernikahan anu awal ayeuna sing janten pernikahan anu akhir mungguh Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang sasarengan istighfar heula, sahadat heula. Mangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Dituntun, nah, dituntunnya. Rada tariknya, riosna Pak Wali siap. Tarik Bapak tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Jang Wahyudin. Ya Jang Wahyudin bin Bapak Cahya. Bin Bapak Cahya. Bapak Cahya. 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 Bin Bapak Cahya. Bapak nikahkeun hidep. Bapak nikahkeun hidep ka anak tegas bapak. Ka anak tegas bapak. Anu jenengana. Anu jenenganana Ika. Ika Rahayu. Rahayu. Kalayan ngangge mas kawin. Kalayan ngangge mas kawin. Emas. Emas. 10 10 gram. Utami artos. Utami artos. 270.000 rupiah. 275.000 rupiah. 270. 270. 270 rupiah. Ribu. Ribu rupiah. Dibayar kontan. Bayar kontan. Saya terima nikahnya kepada Neng Ika Rahayu dengan mas kawin tersebut. Binti Bapak Jaja dengan mas kawin tersebut dibayar kontan. Saksi. Kalem din, kalem din. Tenang, kasep tenang. Tenang din. Anu sanes teu kenging ieu kajempenya anu sanesna. Ke upami tos disahkeun dua, margi ieu teh bari sumping dua malaikat rahmat. Bade naon, bade ngadoakeun ka ieu duaan. Nya, mangga jempe heula engke tos ku dua jalmi disahkeun name urang sadayana. Siap? Atur nuhun. Mangga lajengkeun Pak Wali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Jang Wahyudin. Ya Jang Wahyudin. Wahyudin. Wahyudin bin bin Bapak Cahya. Bin Bapak Cahya. Ya. Kaula. Saya nikahkan. Oh. Bapak nikahkeun hidep. Bapak nikahkeun hidep. Ka anak tegas bapak. Ka anak tegas bapak. Anu namina. Anu namina Ika Rahayu. Kalayan. Kalayan. Mas kawin. Mas kawin. Emas. Emas. 10 gram. 10 gram. Utami artos. Utami artos. 270. 270.000 rupiah. Dibayar. Dibayar. Kontan. Saya terima nikahnya Neng Ika Rahayu binti Bapak Jaja dengan mas kawin tersebut dibayar kontan. Sah, alhamdulillah. Raskeun ah. Maka tetap. Maka tetap. Tikah abdi. Tikah abdi. Ka saha nu tetep? Ka Neng Ika Rahayu. Neng kakuping, nampi abdi ditikah. Ku saha ditikah teh? Ku Aa Wahyudin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina habibina wa maulana Muhammad wa barik wa salim. Amin. Barakallahu laka wa baraka ilaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.